Para mitra sadaya, atunya alhamdulillah Mang Jaya parantos ngadongeng nuju duna jawara Gunung Manglayang Karangan Watatang. Nyata perjuangan armada tea para mitra sadaya atu dinangoning cenah nganjirkeun bebeneran tur ngaberantas kajahatan. Atuh kitu di antawisna para wargi, Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka mitra sadaya anu ngadangukeun acara ieu ti ngawitan ka hiji dugi ka ayeuna bagian ka 46 bagian pamungkas. Kitu para wargi. Saur wa tatang mana mina dongeng atuh cenah Mang Jaya saur wa tatang ngaturkeun nuhun aka para wargi sadaya oge hapunten bili anu kasabit nami kasebat tempat hapunten sasri aja nyebatan nami para wargi asanes di aja nyebatan cara tempat para wargi ieu mah kaleresan unggul para wargi sekedar kaleresan unggul atur saya menuhun laksa ketika dingahan atuh para wargi sadaya kade ulah lagi di toel subscribe na lonceng na para mitra nu teacan oge like na mangga di toel pon kitu deui nu bade komen atuh nuhun anu para mitra bade ngabagikeun mangga yang atuh nuhun rupina urang cekapkeun dugi ka dieu bae cados nyambung nuju duana nyaeta para mitra jawara Gunung Manglayang Karangan Watatang urang tamatkeun dugi ka bagian ka 46 ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Jawara Gunung Manglayang. Ieu dongeng para mitra karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka 46. Para wargi sadaya, sakumaha anu kagambar dina bagian kamari. Urang sami-sami ngabandungan anu mana armada si Arkilu katut yang isak keur ngarola sawa. Ieu gambaran-gambaran kaum rumaja nu keur ngolah sawah. Padamelan ngolah sawah teh sabenerna mah lain padamelan anu hina. Namung hiji padamelan anu kalintang pisan mulyana. Geura mangga rek pisakumaha teuing lamun teu aya tukang tani, rek saha anu rek ngokolakeun lahan. Sedengkeun kaperluan sapopoe urang teh dina urusan barang tuang, apaan nganeulkeun ka para patani. Teu karaos anu cicing di kota nu salilana, hirup asup kantor kaluar kantor, teu mikirkeun kana urusan kotakan, teu mikirkeun kana urusan macul, sedengkeun urusan aya kana barang tuang mah tetep kudu nuang sangu. Sangu tea datangna tina beas, ari beas tea meureun kudu dipelak. Kitu diantawisna para wargi sadaya, urusan-urusan kamulyaan hirup di desa diantawisna tukang tani. Namung biasana tukang tani sok dimomorekeun, tukang tani sok dipopohokeun, lantaran memang teu bisa ngajol kahirupanana. Di dieu ajen diri tukang tani ditingkatkeun iwal tiku tukang tani deui. Para wargi anu mulia, hiji gambaran kahirupan parantos digambarkeun dina dongeng. Janten ajen diri tukang tani ditingkatkeun teh kudu ku tukang tani deui. Kitu di antawisna. Batur malah komo padagang benten deui. Lah meuli ti tukang tani hayang leuwih murah. Kitu. Damayana ge tetep hayang boga kauntungan leuwih gede. Di mana tukang dagang mung untung? Lah bohong, bohong, bohong. Tukang dagang hayang kauntungan leuwih gede. Urang tukang tani usaha, hasilna kudu mucekil. Ngagunakeun nyaeta aturan-aturan tatane nu bener. Kamari digamarkeun ku Mang Jaya nanyakeun kanu bisa teorina. Teorina kieu praktekna laksanakeun ku urang.
ulah kena-kena lah kolot urang beulah mah kieu tani teh. Teu make ieu, teu make uriage teu nanaon, teu make TSP teu nanaon, teu make KCL teu nanaon, ya kitu. Tapi numutkeun panalungtikan di mana unsur-unsur pupuk anu tilu dieu digunakeun sakuma mistina baris ngahasilkeun hasil nu mucekil. Kade ulah lali kange pembasmi hamana, kade ulah lali pupuk kandangna. Kitu para wargi sadaya. Dina saanu poe kudu ngagunakeun anu, saanu poe kudu ngagunakeun anu, diitung aya itunganna ulah cul jeung celempare antep ngaramas ge nepi ka poho, ngaramet ge poho. Rekumaha yang ngahasilkeun atuh? Seseurna kitu para wargi sadaya. Seseurna celem antep, antep karep, leah antep we. Kieu diandawisna para mitra. Mangga bahan lenyepanin urang mudah-mudahan lamun hasil tatanen hasilna mun cekil ajen diri urang kabawanang ningkat tos jelas. Jadi sumber daya manusiana di urang teh ningkat ajena kita. Dasah bohong para wargi. Teu perlu duit seksaha kabeh ge ku duit. Rekumaha ajen diri ningkat teu make duit mainna rekumaha atuh para sok we emutkeun busadayana. Duit peryogi. Tapi kade ulah kena-kena duit perlu poho urang teh. Yen tugas urang di alam dunia teh lain keur eta wungkul tapi keur kapentingan oge nya eta pibekeleun di akhirat. Janten ku duit urang ibadah. Urang nengan duit sabada urang menang duit urang ibadah. Kitu puter-puteranana aya di dinya. Muterna aya di dinya para wargi. Sangkan ajen diri urang ningkat nyaweuh deui urang kudu usaha satekah pola ngagunakeun ilmu panemu jeung jampe pamakena nu aya di diri urang. Aya jampena atuh usaha ge. Aya jampena nyaeta nanyakeun kanu bisa. Lain jampe pur ketekuk sanes para wargi. Nanyakeun kanu bisa jampena. Ayo pur ketekuk kumpul mah moal jadi nanahawan atuh bangga urang teraskeun ye dongeng etang-etang hiburan pangbeberah mana sakedik bahan katampi etang-etang bahan lenyepanin. Sakumaha diwangsulan deui tadi mang nyebatkeun urang usaha nyiar kipayah sangkan urang hasilkeun hasil nu mucekil anu tumpuanna kana duit sabada urang menang duit urang manfaatkeun para mitra sadaya. Duit eta pikeun ibadah, ai ibadah teh lega para mitra ambahanana jembar pihartosinana. Sabada urang bisa ngamajukeun budak anak-anak urang para wargi sadaya. Sabada urang naon teh jembar dina kahirupan jeung sajabana memang tugas urang ulah poho anu hiji mah ulah poho nyaeta keur kapentingan urang di akhirat. Dua masalah nu hiji para mitra ibadah kan maha kawasa, nu hiji kapapada manusia kitu diandawisna para mitra ieu mah rupina pakuat pakait patula patali nyangreun pageuh diantaranana. Lamun geus nyangreun pageuh duanana insyaallah baris urang menang hiji kajembaran hirup di alam dunia teh karaos dunia rawa erat mudah-mudahan para mitra mangga urang teraskeun. Kalepus tiduanana arudud bari nyerangkeun kana kotakan anu karisa kotak deui hancaeun. Angin ngahilibir karasa kana awak asa seger teu beda tinu geber di geberan matak monang pituluhun. Lain sakakang mah basa peuting di geroan ku ibu teh. Disangka mah aya keperluan naon we ari heug daya pikaruaseun. Ari kitu aya pikaruaseun naon kana ceuk? Nyaeta lamun dipikir ku salancar mah asa jauh tina ukuran anggang tina gambaran. Malah asa teu ngimpi-ngimpi acan. Sanggeus akang adu hareupan jeung Pak Ustad kalawan kasing hareupan ku Uyut jeung ku ibu. Samalah lilis ge harita diuk dijireun akang, gancangna carita akang tumanya ka Pak Ustad. Nah atuh Ustad eta mah, lamun geus teh mah asa ngadenge sora guludug tengah poe ereng-erengan. Akang ngadon ditanya raga katineung atawa ditanya pamadegan nampah henteuna kana maksud Pak Ustad. Ari heug teh diremokeun ka lilis, puguh atuh akang. Leuh, puguh euy nya adoh mah gilajeuk. Si Arkilo harita teh megat motong kana caritaan armada. Ye dengekeun heula atuh ari batur keur ngomong teh dasar si salud besia. Armada rada nyentak sedang si Arkilo ngadon alangah elengeh kawas nugumasih. Di situ kumaha Kang? Nya Kang teh ngarasa bingung pijawabeunna teh ari diturut sakumaksud jeung tujuan Pak Ustad kumaha deui. Kasebut boga pamajikan teh ya meureun ku isak kabayangkeun moal cukup ku cinta atawa bogoh bae. Saeutik gedena nu jadi pamajikan kudu dibayuan.
Sedeng Akang dina waktu ieu boro-boro bisa ngabayuan atawa nganyumbadanan diri batur. Kapan diri Akang ngebatan sakieu? Sajabacan boga pakasaban jadi wubuh heureut pakeun pungsat bahan, lieuk eueuh ragap taya, lain ngomong tama bau sungut Akang mah. Ku isake katingal meureun kaayaan diri Akang keur meujeuh nanyanangan kaprihatinan. Boga imah nu aki kalah ka anu ngaduruh karibang karakna wungkul jadi lebu. Ari teu ditarima maksud Pak Ustad kumaha keneh? Mangkana geulis nyarita kieu cenah abdi moal tiasa nampi kana harepan anu sanes kajabi ti ka Akang. Pek we pikir ku Isak sanu teu ngarasa bingung geura. Nyalamun lalaki nu kitu-kitu bae mah kasebut jelema nu haripeut ku tuteureuyeun tah. Sigana moal make mikir dua kali ujung-ujung mangga we meureun. Tapi keur Akang lain bunga atawa lain atoh. Malah sabalikna ngarasa era. Kumalamun ceuk Akang disebut nyalindung ka gelung, nu hartina lain diri Akang maraban pamajikan tapi pamajikan maraban diri Akang. Ceuk Armada nyaritakeun perkara riungan peuting tadi tina soal rek direremokeun ka Nyimas Lisna. Uluh, baruk teu kitu Kang, Jang Isak siga nu kaget celengkeung si Arkileum nyarit. Yeuh, Jang Isak teu salah tina caritan kuring kamari. Kuring kamari pasang riung di hawu, kuring kumaha nyarita teh? Cikuring teh tong sok ngabotol limun Kang Isak dina bale loba saga. Tong sok getol ngalamun engke moal keur saha. Nyai ku kabeneran deung eta si sindiran. Tapi sakituna deui cikuring mah tong dipake bingung-bingung lah, malah kudu muji syukur alhamdulillah. Eta teh hiji tanah milik ti kadim bagja ti kudrat. Batur mah 100 hiji ge bingung anu samodel kilanceuk. Geus wae teh mah padungdungkeun kilanceuk kadinya. Tong loba teuing lah dina ing ringkingna kitu, tong loba teuing rincik langsung ka padungdungkeun. Aduh nya atuh. Nyaan sumpahna geus kuring mah dek beunghar sarerea lamun kilanceuk boga jodoh ka Nyimas Lisna teh. Mangga ning sakit tegapna atuh. Pangawakan jangkung sampulur pakulitan koneng samodel cau muli. Leuh. Moal aya we sawengkon sinang laya mah. Samodel Nyimas, Nyimas Lilis. Aduh ini teh lain heureuy jeung mah nyaan aduh nya teh. Nu majak darah itu kadinya pada dungdungkeun ah tong di gerak tepak dua kena tepak tilu deui nya ka isanya langsung we lah teu lupa teh ngarincik mah dipu urangna cek si Arkile we si Ganu atoh para mitra sadaya babari ari ngomong mah sia selud dari kawin teh cukup ku irung wae sanajan dewek eueuh kaboga ari kitu-kitu teh mah era atuh dewek euy ilih nya atunya satuluyna kumaha atuh pamadegan kilanceuk Jang Isak neuteu teuing atuh euy bingung mereka putusanana ngan teuing kumangke we lah kitang. Armada teu mere jawaban naon-naon nganjerut turun deui kana kotakan maratkeun hanca paculeun kitu deui Jang Isak jeung si Arkileu maracul deui nu teu kungsi ka bedug lohor sawah tilu kotak geus beres malah samemeh baralik teh nyimpang heula katampian ngadon bebersih. Sanajan saribu kali embung salaksanolah ku dasar beunghar ku era. Ari geus ditakdirkeun kalawan ayat tapal Adamna tinu murbang alam teu bisa kumaha. Ka era tinggal ka era. Tapi kana geletuk batuna kecebur caina cunuk kana waktu ninggang kana mangsa nitih wanci nu mustari nincak mangsan utama, akhirna keur Armada ngalaksanakeun kana kapalaina Ustad Binata tayalian rek manyangkeun kanya ku dasar nepungkeun Armada ka Nyimas Lisna bentang wanoja sindang layak. Tapi sanajan Armada teu nyarena naon-naon ge kulantaran Ustad Binata sareng garwana cukup wijaksana, anjeunna masihan artos kangge ngagaleuh anggean Nyimas Lisna. Pamikitu teh mah nutupan kana kaerana Armada ulah katangar teuing eueuh talina. Samalah Ustad Binata ngatur pikeun initna Armada ti bumi saderekna nu kahalangan ku sawah ngarah katingali goloyorna aleutan. Poe Rebo harita nincak ka tanggal 27 bulan Jumadilahir di bumi Ustad Binata keur saribuk barang gawe. Sabagian aya nu mereskeun korsi di buruan, kitu deui kaum ibuna pakpik pak olah-olah barisieun ka bereng kuno seserahan. Barudak di buruan pabuis ka ditu ka dieu bari hareureuy maklum barudak keur meujeuhna lumenger. Silih dupak silih seredkeun matak cape nu nyarek disinggahkeun ti beulah wetan burusut ka beulah kulon, disinggahkeun ti beulah kaler dududul ka beulah kidul, ngan kitu jeung kitu bae pula barudak. Ongkohan didinya mah langka aya tatabeuhan sedeng aya ieu aya degung panyumbang ti saderek Ibu Aisyah. Tadina mah rek cukup dirapalana moal rek riaria mun saderek Ibu Aisyah keukeuh bae atuh teu tiasa ditolak sok sieun disangki teu nampi kana kanyaah tinu jadi saderek. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Para mitra sadaya, Jang Isak jeung si Arkileu
kabawakeun sibuk mereskeun korsi meunang inyeum ti sakola desa jeung ti balai desa. Ari si Arki leuwih saberes masangkeun korsi jeung bangku gawena saralak sireuli. Ngabuburak barudak anu katengah aya munur kaluar ti buruan. Kalacat sabar orang barudak narek kana panggung ngaheurinan panayagan. Beuh, bener umat di dieu mah nya. Melihat habatanna ti kunyuk pisan alah batan kunyuk. Namun lain jeung ngalaman jadi budak beuh, sia pira ku teu dicibiran gagebirna ku aing. Dibuburak ti bulak wetan ulah kulon ngaburusut. Aya nu saluar sabagian ting cerek aya naik kana panggung. Maun panggung rugrug cenah. Yah, peduli teuing masih rugrug geuda. Keun sugan karasaeun sia. Tangan itu panayagan meureun jeung sinen ting jarungkel temenan. Ih, tuling abrulan calon pengantin si dadang. Uyuh, peningalit kitu gusti. Patak meakeun kejol boga jakim. Ih, aing mah olok kejol teh abrun. Cek rentas si Arkileu. Beuki pahibut sabab aleutan calon pengantin lalaki geus daratang. Tatangga Ustad Binata sebagian loba kaum awewena meningareg-reg luareun buruan. Pada hayang ningali datangna aleutan atuh barudak beuki pahibut. Silih dupak silih jongklokeun jeung baturna bari galecok teu puguh dengekeunana. Mana tatabeuhan degung meni geus jeur mapag datangna aleutan anu saresehan aya kana puluhna urang pada marawat tangeuyan. Tatabeuhan degung dikebojirokeun armada calon panganten lalaki ti hareup dikeneng ku mojang jeung jajaka. Nutukangeun aleutan nanggung dongdang dituturkeun kuna nanggung suluh nanggung cau. Ah, kitu dinungtun domba jalu penekna watak sugema palamitra. Jol iya tetangga Ustad Binata pada nyerbutkan bagja kuayana armada bisa kajolukin kanyimah selisna. Ini berdua munur itu munur berdua munur itu usia magis datang munur. Si Arkile ngabuburak di barudak. Rijang Isak nitah turun ka barudak nunarai kena panggung. Barudak menicilung jeleng tebeda tipenceh ka gebring. Tului silih dupak silih serenkin dasiun kuno nyare. Dasar barudak ongko ayak kasieun ongko heureuy temah nasi Arkileu kasiredkeun ku barudak ti tukang nepi karubuh ka gale. Atuh meunang ngagining teh bayedug ku taneuh kebul. Korejat si Arkileu ngorejat tuluy nyarekan barudak. Keuheula aya era aya kudu nyaleung seurikeun. Sakumaha biasa panganten jeung bawaan ditarima ku pihak awewe. Kalawan teu loba miceun waktu sanggeus ijab kabul seren sumeren tuluy dirapalan. Tutas dirapalan panganten dua nana marunjungan sembah sungkem. Harita armada ngaguk-guk ceurik bari nyuuh kana lahuna Nini Sarni. Kitu sotenan ngerasa sedih ras kunu jadi indung. Kitu deui Nini Sarni sajeroning murag genci mata teh. Teu waleh merepepeling kalawan ngaduakeun kana jadi incu. Masing pinangih kasinugrahaan kalawan buru-buru meunang pakasaban. Kabeurang nakeun onangan geus mimiti jual-jual beuki lila beuki ngabrul nepi ka heurin usik di mana di mana. Pada daratang komo kitu Ustad Binata kasebut sesepuh di eta kampung. Atuh teu matak aneh lamun segloba nu marunjungan. Degung si kawanci asar semah uleman geus eueuh saurang-urang acan. Kitu deui panayagan degung geus baralik nu aya lintang ti pribumi jeung sabawara urang tatanggana Ustad Binata nu keur bale beres. Sabagian ngakat balandongan, sabagian anu mulangkeun korsi jeung bangku ka sakolaan jeung balai desa nepi ka beresna. Geus jadi kabiasaan satiap tas aya raramean peutingna sok asa jempling. Nutos boga hajat bada isa geus narumpi kitu dinu sejen lantaran tas capek. Nganu masih keneh nyaring teu lintang ti panganten. Harita armada jeung Nyimas Lisna keur ngareneng di barisa urang ge ngabaretem. Tapi ari batin mah geus pasti kana galecok. Red Nyimas Lisna ngareret kitu di armada belenyeh imut katingali waos Nyimas Lisna meni beres jeung bodas. Lir mutiara gelenyuna imut Nyimas Lisna disarengan ku kiceupna soca anu sebut ceuleuyeuh. Puguh adada armada eundeur kageterkeun ku rasa birahi. Kitu di Nyimas Lisna deg-degan punyur sakemaran katutupan ku kutang bodas. Siga nu turu naek ka surung kurenghapna napas. Kang Ar, kunaon ari abdi asa tebih pituduheun nya dupi akang kumaha? Nyimas Lisna mungaran sasauran rada haharewosan. Sami akang ge asa tebih pituduheun Lis sareng asa hareudang di bayeungyang. Kang, tos akang bade hareudang ge jarang nganggo acu. Buka atuh Kang acukna, da abdi ge teu nganggo acu. Ari teu nganggo acuk sok sieun lebet angin akang mah dilah. Moal Kang, moal nya di lebet bumi nganggo lebet angin sagala. Sok buka acukna. Nyimas Lisna hideung mangmukakeun kancing baju bari malik mayunan armada. Puguh armada asa beuki dugdeg jajantung. Kunaon Kang ni deg-degan kieu dada akang ka sima? Saurna bari neuteup seukeut sedeng armada teu nemalan. Malah ngarenghap narik napas. Raga mang celetot Nyimas Lisna nyiwit atuh armada ngagurubu. Tuluy malik pahareup-hareup gelenyu Nyimas Lisna ngabentur deku imut. Temahna mah para mitra.
karlep dua insan panganten anyar mungaran peting harita ti kalebuh kana sagara umpal-umpalan galura bagja lahir batin. Dua nana kabuntang banting ku omak asmara nepi ka janari leutik kakara reparulas ngancik dina sagara impian anu suci murni. Para wargi kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng kersaning kamurahan Gusti Allah Subhanahu wa taala dibarengan ku sobar jeung tawakal teu mangkuk puluhan poe armada diparengkeun aya nu ngajak usaha kana dagang bako kalawan dimodalan ku Ustad Winata mertuana. Atuh puguh we kanggo nyimas lisna tami satia kanu janten caroge. Kitu deui keur armada sajabati satia teh jeung bumela kana ngalakonan ibadah beki suhud. Satiap magrib sok ngiriman doa ka arwah nu jadi indung bapa. Sok sanajan bapana nu katelah mangsubinta tamelar bari nyieun katelengesan oge tepi ka palastrana. Keur armada leungit kana rasa kitu, malah teu sirikna jumrit maratan langit menta dihampura ku nu maha kawasa sabab manehna tetep ngarasa dosa kabawa ku pangajakna setan. Ngaso ngaso para mitra ngaso ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu, kudasar eta para wargi sadaya ke armada. Tetep ngaras harita teh beki dieu sanggeus ngarangkep rumah tangga jeung nyimas lisna tama suhud kana ibadah. Teu kahalangan ku soal usaha atuh dina karukunan jeung nu jadi pamajikan cukup malah mah matak ngajadikeun kabungah keur nu jadi kolot. Ngajadikeun hiji kabagjaan nu lain lumayan teu mangkuk sataun armada boga tetesan getih nyatana anak nikalan awewe. Atuh kitu deui keur Jang Isak bubuhan jelema bisa mihapekin diri daek ngabantu-bantu kana pagawean jeung sok milu usaha kana bako. Sajabati mikanya ah teh babakuna ku armada. Ajeng Nyimas Lisna terus dijodokeun kana kuarna sari adina armada sabapa. Dijodokeun sotek ku armada lain dumeh bageur atawa sok mantu-mantu kana pagawean. Tapi nu diwayagah ku armada inggis adina jeung Jang Isak teu tahan uji. Sabab sok mineng babarengan malah lamun aya tatabeuhan di mana wae. Atawa pangaosan sok ini bari balikna sok peuting-peuting bae. Lamun kitu tema inggis aya buahna nu matak ngajadikeun wiwirang keur sarerea. Komo kitu armada geus jadi kulawarga ustad tukang ngadidik kana bab agama. Dina pihiji poe si Arkileu balik tas manganterkeun dagangan ku armada. Ngadona ngadaweung sorangan ditepas bari katingalina si Janu ngalamun. Memang nya manehna keur ngalamun mikiran dirina sorangan. Tapi kajoro joy manehna aya pikiran hayang nuturkeun barayana di kota. Gerendeng si Arkileu ngagerendeng jeroin dadana. Duh, pikir-pikir aing kawas teu boga baraya pisan we wajib dituturkeun. Sajabati kitu piraku diri aing saumur-umur kieu wae hirup nurut jeung nurut kadeungeun-deungeun. Bener ari ka nyaah teh mah Kang Armada jeung pamajikanna mah. Ku aing karasa tur katarima. Ngan ieu wae keur diri aing kumaha pikeun ka hareupna cenah. Boga pamajikan ka urang ieu henteu leuhung keneh Jang Isak gede darajat dikawinkeun ka adina Kang Armada. Geus puguh ari Kang Armada mah sasa-sasa tadi lagi boga jasa nu lain lumayan. Pantes we dipulung minantu ku Kang Baustad. Nya ari nasib aing atuh sisit kadal boros eta dia mah keuncia-keuncia nok sari sia ku aing rek dipiharep sabeusamanya dikawinkeun ka Kang Isak teh sok bineng diancur ku diri aing. Ari ayeuna kada waktu ku Kang Isak tundungna mah diri aing we kun ngegil curug ngabuli asin. Ya memang geus nasib aing itu atawa salah anu jadi kolot. Waktu aing digubrageun dilahirkeun kudu jadi inung di ngaranan si Arkileu. Baheula waktu aing ngahiji keneh jeung jenatna Kang Modin, rajeun geus bobohohan jeung urang nagrek. Teu kuhan teu ngadon dikawinkeun ku bapana ka urang warung konang. Terus boga dikabogoh ka ngaran si Urnasi, heuh sia malah mareng ditanyaan pisan ku aing teh. Ari heuk jaman ieu boga panyakit meungi. Tungtungna tu lapur yeung ngalah nyuhun aing. Dikeun bae lah hasapiraku. Diraing teu boga jodo. Syahadunya hos Arkileu alias si Adui boga jodoh ka urang dayeuh mangganing jeung bejama mah jam urang dayeuh teh daremblon jeung murah tuur teh sok make anerogok. Heeh ah rek nuturkeun we nu jadi paman di dayeuh sugan aing jadi jelema nu geus aya di dayeuh mah kitu. Ieu atuh aingnya ini ka dayeuh teh jeung naha bebeja heula kitu ka Kang Armada jeung ka Pak Ustad atawa Endong. Duh ari bebeja heula sok sieun teh didinaan meureun aing saumur-umur kieu we meureun kamanyatan teh. Mau jadi jelema aing deh. Ayo dah ini malah aing harus jadi jelema lain monyet kadang. Hari itu bebe jahulah goreng patut atau bebe dana sama dia hitut ujung-ujung pelopos weh kanyawaan guys malah dos. Tiba-tiba gitu mah lebih ada aing terang-terangan weh bebe jah. Alasan mah kumangke weh supaya didinan kunu dicicingan gitu ah. Gitu dina gerentes hati si Arkileu.
Geus gilig manehna rek ngadonuturkeun pamana ti indung ka Bandung. Geus kitu mah jerut si Arkileu turun tuluy ngaleos rek katampian bebersih sabab can ngalaksanakeun salat asar. Nya peutingna terang-terangan bebeja ka armada jeung ka Nyi Yaslisna. Kitu deui para mitra sadaya. Harita teh ka Ustad Binata bebeja kanu sejen ge manehna cacarita rek nepungan heula pamana di Bandung. Aya urusan perkara pakaya titinggal ti indungna. Padahal nu sabenerna mah rek nuturkeun paman bari rek terus milu usaha di Bandung. Atuh ku ayana alesan kitu keur armada katut nu sejen teu aya nu ngahalangan kabeh ngidinan. Ngan aya nu amanat ti armada lamun geus beres urusan jeung pamana kudu buru-buru balik deui. Sabab armada saketik geus eutik gedena neundeun ka Nyaa. Sabab si Arkileu beunang disebutkeun sanasib jeung armada pada-pada pahatulalis. Sajabat ti kitu dipikanya ah teh dume. Tadina si Arkileu kasebut jelema tukang curaling kababakeun ku jenatna si Modin. Ari ayeuna robah make daek ngalakonan nu lima waktu jeung can pernah nyeun sarekeun. Lamun dititah ka jeung wayah kumaha tarateuing nyebutkeun embung. Teu walah indit bae. Ku dasar eta armada harita teh para mitra mikanya ah ka si Arkileu. Isukna kirawan cihaneut moyan sabada sasarap si Arkileu pamitan ka sararea. Nu maksudna marek ini tea ka Bandung bari menta di hampura heula. Majarkeun bisi teu bisa pangih deui. Danya kitu sibating jelema sok rajin aya halanganna. Boh gering tea, boh ponuk umur tea jeung sajabati eta. Sanggeus bebeja kanu dianyerkan koloyong si Arkileu nyampeurkeun ka Aki Dasim nu keur ngabelengkong moyan di buruan. Pok si Arkileu nyarita rada tarik sabab geus apaleun ka Aki Dasim. Kurang reung. Ki, kuring rek ada yeuh teh Aki ayeuna. Hampura nya Ki nya. Rumah salah sok sering kumawani ngabanyolan. Kumawani menta ududeun ka Aki, hampura nya Ki kudu dibebaskeun ku Ki nya. Cek si Arkileu bari nyekelan kana dampaleungeun Aki Dasim. Ngaso heula para mitra sadaya kumaha carita Aki Dasim nya. Ngaso heula ngaso ngaso. Aki Dasim harita nyarita. Oh, lek diangkeun ba ko ilang da cuy. Oh, ditidak ku akangna meureun nya. Aki Dasim salah harti. Ye, rendek nyangkeun ba ko, kuring bari kadayeuh. Tema si Arkileu nyarita beuki tarik. Oh, baru rek kadayeuh ilang da cuy. Da dikira ahinitna doi. Ayeuna, ye, kawas nu gehel sia mah doi. Aya kudu mere sia ka kolot teh. Lalu mah menca calana jadi. Naring kudu ditacaranya kitu aing teh. Boga calana sasigi-sigina dipake hayong ku ilang dipepenta. Minta calon makan itu kaya ke akang ilaing. Loba di akang ilaing mah. Minta dua siki, kadewekan hiji, kulain hiji. Cek Aki Dasim. Si Arkileu nyebutkan ayeuna karena ke Aki Dasim mah meminta calana. Si Arkileu ngehehe seri. Hehehe, si Aki anggere ini sepika seriin deh. Yuki hampura kurinya. Siapu nyere pegat naon deki. Gua pegat kolor sih. Aki Dasim tiri itu nama ngalohong make seri ngagigi. Nyangku maki duel lah kira hampuranya. Oh, ku dewek di hampura euy, sabang suruhna dewek oge ku ilain. Kudu di hampura euy. Berah ku akhir diduangkeun masing salamat di jalannya. Ke di mana ilain geus kadayeuh, heung di dayeuh aya ramean-ramean kedung tilu aki bejaan euy. Tapi montong bebe jaka sidiri. Dewek mah hate kene euy aya gigilan rongeng. Rongeng kedung tilu. Ingat teman baheula dek euy. Gigilan rongeng meuni ngalempet atuh. Heuh, dek kumaha dek mah jaman keur ngora? Gigilan rongeng di dayeuh nya eta. Jaman ramean bangsa babah-babah kelenteng dia. Heuh, di babah-babah kelenteng. Ari ngaran rongeng geus si jemeh nya. Awakna meuli bodas sih nya batekok. Teu beda ti jubung euy. Ayeuh. Ari heug teh gelungna make segede pariu. Ari panyana dewek teh gelung asli, ibukna bakajing ku anyang. Ari heug teh gelung jijeuna disebut gelung cioda teh baheula mah euy. Barang manehna keur ngarampayak di geulan ku dewek, dina gerak Cikeruh. Ngai gejer wae teh gelungna, ninggang deuleung kana hidung dewek. Inung suku dewek, aduh dewek jajarerean katinggal ku gelung si jeme. Hihihi, pengalaman dewek baheula deuleu. Cik Aki Dasim meni asa suka ngagigik jeung bujur perut perut atuh si Arkileu ngabarakata. Ah, si Aki mah. Yuki mah beureung teuing yeuh keun kedeng ngadongeng mah, rongeng mah. Sapunya rek pegat simba nya Ki, paturai patepang deui. Cik si Arkileu bari ngacungkeun leungeun hareupeun Aki Dasim nu keur nyusutan cimata balas ku seseurian. Heuh, jung ka ditu geura init euy. Da dewek erek ngampi bising ieu katur lengan mangkanjing moyan di isuk-isuk dewek teh. Temal Aki Dasim meh bareng jeung pada ngaliosna kalacat Aki Dasim unggah ka tepas. Nyurungkeun panto, bus ka imah kalawan pantona ditutupkeun, saasa tadi malah make ditulakan sagala pertanda tutupna carita Jawara Gunung Manglayang. Dongeng naseep si horeng para mitra sadaya.
Cag mung dui ka dieu jajar ieu carios nu kasebat. Atuh para mitra bobos sapanon carang sapakan, mugi agung cukup lumur anu kasuhun jemar sihapun tenu diteda. Atuh saurupa tatang kitu, nu diteda ku patatang, ku watatang tea. Bilih nu kasabit nami nuju alit kasebat nami tos dewasa kasindir lakuning perlampahan. Nada jembar pangapunten sakali dihatur nuhun. Kalih nati kitu sok sanaos ieu jejer carios teu kinten sederhanana, mudah-mudahan sasireun sabeunyireun malah mana raya pulunganeunana kalayan ngajantenkeun piundeungeun. Saya nama pimanaeun jeung kasebat aya deuk gedongeng. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun gedongeng sakali dihatur nuhun. Mang Jaya oge ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan sareng watatang anu mana Mang Jaya dina danget ieu parantos namatkeun carios nyambung judulna Jawara Gunung Manglayang. Atuh sakali deui ulah kirang-kirang nyang hapunten dina seueur kalepatanana nedha jembar hapunten ati para wargi sadaya. Para wargi kaum dangu, insyaallah enjing urang teraskeun di acara dongeng dina carios anu sanes. Sakali deui Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng kantun bae ka sadayana sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun permios.